Kapayun. Hayam opuk, hayam opuk, ketua pemuda Pancasila ya, Bapak Edi. Dipacokan aku jagona. Kanggo Bapak Edi anu jagona. Aduh Pak Edi anu saya. Jana puku ayah jodona, jana puku ayah jodona, lah iya ayah jodona. Ayah mupuk di buruan saha. Bapak ulis buah calati, obat ulah waka timburuan, jana puku jadi ngahiji, jana puku jadi ngahiji, lah iya jadi ngahiji. Kumacan apa ay? Ayam mupuk diburuan Pak Edi. Dipacokan ku jagona, dipacokan ku jagona, lah iya Pak Edi da ku jagona. Mulah waka timuruan, cana puku jadi jodona, cana puku jadi jodona. Cana puku Pak Edi jadi jodona. Ayam opuk, ayam opuk di buruan. Ayah matok kana buah caladi. Bapak Edi anu bakar buah caladi. La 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 la. Buah caladi. Coba. Pak Edi anu bageun cana puku jadi laksana. La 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 la. Atuh nuhun mangga ti kersana Bapak Edi.